Sampurasun. Simkuring Vivian Annabel Budiono, TSD Talenta Bandung, Kecamatan Marga Asih. Dinten ieu simkuring bade macakeun sajak di buku Angin Tina Gawir, panulis Clara Eng jeung Justina Antonio, pamedal PT Gramedia Pustaka Utama. Jumlah kaca 136. Angin Tina Gawir, ku Vivian. Hawa panas dina sasih Juli, kadangu galecok barudak nu gede kawani. Arulin dina lumpur gawir, sempal guyon uwah kadine. Angin similir mahilir, di sakola na lumpur gawir. Mimiti asup sakola, liang sobat jang nenden carita. Bunga jeung lara sasareng, silih tulung dina kahema. Similir angin tina gawir, mawati is kana pikir. Hatur nuhun.